si Dawala tewak wajen. Dawala ngawatek Aji Halimunan teka tinggali jirim teka tarajasan. Mung saukur hasep anu ngebul sadayana aletan ieun di nagara Wirata nu ngagabungkeun diri sareng kayaanana Bima Arjuna kalayan dugikeun ka Arjuna ngagentraan geting permoni dugikeun ka patali janji daek ilir deui Arjuna ka gedeng permoni ngana syaratna asal bisa nangkep eta Dawala kaayaan aletan ti setra Gandramait margi kenging pangulem ti Arjuna panengah Pandawa tiasa kilir deui tapi kedah newak Dawala atuh didi gedeng permoni bingasa kalangkung pedah dek dikiliran deui tindakan dingane pun kadia bentrong kang tumina bisa rendengan wae kumpul-kumpul eta kulan najannya najan nyari atalina jui jui wah wah ge ge ja
sana pugu bisa dibuka najan nyare ya gantina can pugu anu anu satia hoha najan nyare ya gantina can pugu au satia cari gaya di kupasang di candak keranjang mati. Ada rumpul sadayana kam hilmai brand kamari teman wayahna ulah nyara rumput wae gitu eta gitu kan kemon biasa menduk ya beres tangkahan tuang darangku awas daun pandan tingarulang daun pandan tingarulang alah abdi melang kanu pondong kahoyong alium panggang dia gitu ah kan dulu orang orang memencuk nage era kena era kuah oma era ku mama ditindong krak era nana era nadei makul abah gambang era kuangkur pulang Nau? Nugening doalah, sakit itu bisa nabuh aja, pun bisa nabuh merewel aja. Kadia gitu ah. Memboko ayakan Garut menang mawa di pengkol memboko handeng nuburut geningan ma asaka tinggang gembolan numatak tesyudi ingin lamun boga anak awewe dikawinkan jeng nuburut memboko penuku urang gengi ngalah nganggo jalan pokona negara urang nganggo dasar Pancasila oh bang coka dia kabeh gitu ka dia karates tianti bareng karena rumpul rek dipake kembang meja rek dipake kembang meja ayah harang hariring teh sok inget ke kolot urang sok inget ke abah aing abah ujang muhtar aes lamun tumpak motor teh kerjaman aing budak kene sok di tengah hariring sorana teh ngalamus abah mah hah halimpu sorana kumpul kabe ah payung kakaler kata jabulan geningan atau kakaler mah geningan kata jabulan atau kemana mah geningan yang minta tolong wae wae merenang antuk paler ku sabulan kerennya apa ada sabulan wae iya saya abdi di jam tangan itu ngangge mah di kaki kaki wajah saya abdi ngareng jangan itu mau ulama geningan di sapira
murus tunjung si kurang ngajar sih ya, teh sopan teh sih ya. Boron nama aing nempokin menitik kicep kicep, siwan aing teh mau dirontok. Ye menepikeun kan ngangkat-ngangkat sia. Dedek waing porno teteh. Cing hargaan tuh Bapak Hajat. Bapak UU sareng Ibu RW. Hargaan teteh. Tu panganten istri sedekeun eta teh guru. Guru teteh. Tukang ngadidik ka murid-muridna ayeuna sia. Kakarak amprok geus wani ungkeun-ungkeudan. Nu era mah moal maneh. Rombongan moal era. Pingpinan nu era mah. Erakeun atuh aya wangkur. Tuh seueur seniman seniwati, seueur para tamu uleman. Gandeng oge ku aing sia. Deuk-deuk ku aing sia. Lamun sakira teu bisa nanyakeun. Bodoh kudu alewo, ulah bodoh aling-aling pinter. Tuh ayah wa oma tuh. Wangkur wa titin wa saipurin loba. Ayah wa engkur. Eta pakar-pakar seni unggul teteh. Ayah mamah titin dongkrak ketua LBTI. Ayah pangaresana. Babe Haji Saripudin. Kolot urang teteh. Tapi sia nu dilalajoan teu degejeug. Nepikeun kumaha lamun beuteung aing gendut deui. Daek si meuli beubeurna. Daek teu mayar bidanna sia. Daek teh sia yang maparajina. Dadadah ku aing. Teu hideung sia. Daek tanggung jawab. Mending sia mun daek tanggung jawab batur ge bae teh kitu-kitu teh teu kosia. Geus bejakeun ka TPRI Jatiluhur. Jadi luhur tipi tong diputer deh itu matis di rumah. Bukan siana ungkut-ungkutan mah ya. Oh hidang deh siak. Duh. Nggak siak lah. Kadra maga mah Bogor tong milu. Katanggerang Balaraja tong milu siak mah. Menang milu nggak diurunkan diturunkan ku aing siak. Turunkan di tengah jalan tuan lah. Ya. Pokoknya di tol Jagorawi ku aing siak. Nggak sih lah. Tenyawa sia tanggal 26 make penari berang nasukan sia. Mangkaning make penari wungkul sia geus tong tumpak mobil aing sia mah. Lamun arek teh numpak gilinding mah sia mah. Deudeung sia. Lamun arek numpak anco kan. Mun arek numpak anco ami ka pirarai. Emang bogaan kene anco kitu. Oh nya bogaan mana mah. Kadang-kadang sok ngasak sok nganco. Hebat. Ay bener jeung aing sok ngasak sok nganco, ayeuna mah tara. Ya manehna mah nganco jeung ngasak ge ngaleungitkeun stres. Pan ngerakeun teteh. Anu turun harga diri mah harga derajat kumari mah salaki, pajarkeun mah teu kaparaban we. Hedeung aya ayeuna we ngageulis we. Geus aing mah rek ngaduda we ah. Dipikir-pikir mending ngaduda hirup mah. Ya, ente kudu segala mere resiko ka pamajikan. Ente kudu maraban anak. Ente kudu segala maraban mitoha. Nu mata aing sorangan we. Leut ka kaler, leut ka kidul. Kieu karasana jadi duda. Ka mana yeuh? Aing mah rek bareng we aing ngah jeung babeh ah. Aing lamun eueuh babeh mah aduh rada lieur yeuh. Nu madang aing mah di LBTI we ah. Aing jadi linmas atuh. Beres. Asih nyaho teh linmas. Nyaho linmas. Aing linmas di desa mah hansip. Aing linmas di kru LBTI mah laskar Bhinneka Tunggal Ika mah lain hansip. Tukang nyokotan pamanjer. Baik atuh beak wae atuh. Deung. Nyaing beak bae dipake ka babanda jurik. Lamun beak ka AWW teh salah. Nya ingin beakeun pake mobil beureum ah. Nya lamun cenah sakira-kira teu kabayar teuing mobil aing copotkeun ban atuh. Emang pamajikan dari kekorbotan buat. Nya geus saletak ewang we. Malah cek sekretaris aing mah kieu cenah geus Pak wayahna lamun teu kabayar mah cek tumpak mobil geus sapeuting ewang.
Cok, dicontohan ya. Lamun sakira teu bisa. Dicontohan. Bodok mah kudu alemo. Ulah bodok ada yang aling pinter. Si daek teu tembak mobil. Ayo, ngan opat panggung tong dibayar. Ima boga wae. Dengekeun. Sing dengekeun nya. Sing surupanana. Nyender numpak mobil si Isu mah. Dengekeun. Kuring lempang mapai mapai ember jalan ember ember jalan duaan lempang silih sekelan mapai mapai emper jalan ngara aman ngara aman pagawean anak tukang mencetan orang tukang pijit mobilan tos ilahar modalna hei galeng jeung itu mapai emper jalan ngara aman pagawean anak menzetan orang ngibing naki sok contohan ngibing kuria lempa mapai mapai emper jalan buang lempa bali kenaheun ngibing mah tak ka dieu meunang kitu tah ka dieu meunang ulah jol kerewek aing dikitu-kitukeun sia jurig teh sia sok bisa gareges geus contohan mah gerege hayu ai kreatif mah pan tuh dibasian artos tuh ku pangaresa Abah Haji Syarifuddin sia mah meunang panan keur ngawuduk tah balaga no balaga diomong balaga kunaon balaga semua ide omong balaga ada papatahan gitu sih balaga saya hajar kepala anda berantakan acak-acakan enggak gandeng anjing sia itu hidung sia macam-macam saya hajar kepala anda balaga mamat ayo saya dengekeun anak ku aing ngomong tengah rodon gending sia cing pangnyebutkeun irung gampang naon alat napas aisyah teu bisa nyebut i kagak teu bisa nyebut o kagak bisa na a saja ngomong si jurig cing pangnyebutkeun panon mata tapi nanya cing pangnyebutkeun suku alat ngalangkah anjing kadi anjing kadi goblok kadi cing pang nyebutkeun ping gampang naon paha luhureun ping palangkakan anjing kadi juri kadi luhureun saeutik tarang baka curik sia paragi naon coba alat ngarang sang papa cing bang nyebutin kela munding sapi domba
domba. Naon? Kendaraan panayagan. Iya nih. Duh, kadieu anjing, kadieu cing pangnyebutkeun awewe anu geulis gampang naon kendaraan bapa dalang. Si anjing culin sia aya panayagan domba aya sia yang nu geulis aya nu geulis nu kumaha ah ada-ada saja nu kumaha nu geulis gampang nu kumaha ah ada-ada saja kadieu teh sia kadieu cing pangnyebutkeun aya awewe gulis teh masih kene orisinil ABG kene sakola SMU nu kitu naon disebutna gampang naon parawan si anjing kadieu anjing kadieu aing mah kurang nyedot nu kitu mah ada-ada saja kadieu sia kadieu aya awewe karak pepegatan jeung salakina gampang naon randa anyar anjing kadieu kadieu lamun nu kitu aing ngeureuyeuh anjing parawan kagak randa anyar hayang kadieu kadieu ada apa kadieu goblok kadieu aya nini-nini geus kolot teh lamun cara kadaharan roti mah geus kadaluarsa lamun cara panon poe mah geus tunggang gunung geus deukeut di kubur geus hampir bau taneuh anu kitu naon disebutna gampang naon randa kawakan anjing nini anu lempangna joyong tadi anjing kadieu kadieu lamun nu kitu aing rada ngeureuyeuh anjing parawan kagak randa anyar hayang randa kawakan hayang sarakah ada apa waas ngajeritna anjing cing pang nyebutkeun bujur gampang naon liang tai anjing eta sia bisa geuning nyebut i katipu aing jurit sia sok kumpul kabeh kumpul ah kumpul geuning sia bisa eta mun ejes kumpul pemuda bujaan jadi impian anjing pemuda bujaan jadi bayangan anjing sing bener syak nembang teh dukelingan di matane anjing lu kelingan di meseme anjing pemuda pujaan jadi bayangan anjing tah iya budak anu sok dicontohan ku barudak teh ieu aku geus dewasa oh paingan mah botol juri sia musik aduh pusing kang aduh pusing pusing tujuh keliling rumah tangga langkah seneng sampai nih mabok baik coba pikirkan dipikir dingin apa sampean beli izin wong mekaya langkah luye sampai nih mabok baik kudu ingat ning masa depan aja nuruti nafsu setan minum-minuman kering rusak nih badan masih mendingkan mabok dunia bisa nyukupi keluarga aja mabok mabok minuman bisa berantakan aduh pusing kan aduh pusing pusing tujuh keliling rumah tangga langkah seneng sampai nih mabok baik coba pikir dipikir dingin apa kakak beli izin wong mekaya langkah luye sabandina mabok baik dah siap
nu jadi sampah masyarakat teh ieu. Aing mabok teh ieu, aing nginum mah da haram, anu haram teh mabokna. Paingan ku nagara, ku pamarentah dilarang, ku agama diharamkeun. Akibat mabok teh kitu beri. Lah nu mabok anjing. Anak teh mabok. Anak sadar sia macam-macam ka aing nyebut mabok di bata ku aing coy sia. Tuh sia. Ane nembak euy. Nembak na erang euy. Ya teh akibat awe doronganna anjing. Naon doronganna cing? Lalu nyebut dorongan gilinding ka aing anjing. Tembokan budak mana eta teh jah? Budak sidang palai. Budak sidang palai tatangga nama otot. Ku aing tembokan balik ka TS5 dipegat ku aing diparapan dodet ku aing. Di bata si anjing ku aing tembokan. Ana teu mabok, ana sadar. Anjing koneng euy. Ai woblosan teh kieu dadah. Ya mah geus teu kuat, geus nembak wae teh sia geus utah wae. Sano teu kuat anjing dibata tembokeun ku aing. Aing teu mabok. Tembok sia geus ngajoprak di nugoting teu mabok, teu mabok wae sia. Meni alabatan nu kamari di Bogor. Nula laju dari pun panggung ngelamun lala jo jaipongan pantas mabok ge. Lala jo golek he es mabok. Ya mending lu lain di tengah jalan madenya. Itu keur mah aing keur nginum teh manis sih mendekat seuri. Di tengah jalan enggak boleh. Cuma panggungna di handap nu lala jona sisi jalan raya atuh. Buset mabok urule. Abi aing mah keur kesel wae euy. Kunaon memedena mah geu teu sabira. Pamajikan aing teh pan di Saudi. Tuluy ngiriman ka aing beakeun ku aing duitna dipikir dibulak-balik dibawang diwetakeun ku aing karunya ka pamajikan tah nu sataunna beak sataun deui ku aing dipake ngagade sawah. Imah ku aing dianggeuskeun barang geus balik ka imah aing jeung pamajikan sasanoan pan wajar. Barang kitu teh gorowok teh mitoha anjing minantu gelo. Kaluar sia geus si Minah pepegatan. Mang aya awe sih sangaranna si Minah. Si Minah. Buset si Minah meureunan. Kumaha tah cek mitoha? Geus kitu kumaha cek mitoha tah? Minah ka dieu. Geus salaki kitu mah embrin weh cenah kitu. Geus siap bawa weh ka Amil. Lamun arek lamun sakira siap embung disadakeun aing nu ka Amilna cek mitoha teh. Pan edan tah mitoha teh. Barang dirayu-dirayu pamajikan hampir tergiur kena rayuan orang tua. Boset dipikir bulak-balik ka aing teh baeut di pamajikan teh supaya aing nyerahkeun. Geus kitu teh metoh kagara bagde nya kapaksa pamajikan aing mah mawa surat talak aing cina tanda tangan goblok teu coba. Barang karake dua poe pepegatan geus di warung remang-remang si anjing. Nu mata geuleuh wae aing ka metoha teh lamun ambrok ku aing di jalan di kieu tah. Eta pepegatanna mah cenah ngadongdot nya. Diserahkeun ku aing si oreng ku ditah pepegatan teh cenah ngajablay meureun janeng teh. Tah hedang ae ayeuna teh buruk. Buruk naon? Buruk sangka. Kunaon? Majar teh cenah aing ngatungtungna mah cenah tinah nu kieu. Aing jadi mah penerakeun ayeuna teh buruk sangka ka urang teh. SMS terus ngebel terus sembau sungguh cita aing teh mabok ya anjing aing sia mabokna teh gimana aing meuli teh 3 botol ambruk jeung tukang kendang
bikinkan ke tukang kendang sabotol anu hiji deui anu dua deui terus ambruk jeung polisi dirampas ku polisi anu hiji deui murag ka aspal aya mabok naon mabok poli diesel anjing sugote mabok naon aya si jurig geus ya sok kumpul kabeh ah sok nyanggetkeun ieu lagu sindang bodasan pintuna neti Purwakarta geranya Pak Haji atuh pintuna neti Purwakarta astagfirullahalazim hanjak kaliwat ka dieu ya sindang bodasan Pak Haji sindang bodasan batikna batik lerengan Pak Haji anu bangker batikna batik lerengan astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi ula usok waka haram ula haram ula usok waka dalulu temahna mata cilaka geranya Pak Haji temahna mata cilaka sawer bagi si nena bere duit sawer sa baheula sa bajidor tapi aya mana sinjang sinjang bodasan ya baji sawer batik batik lerengan ayo baji batikna batik lerengan ya Allah ya Rabbi hayang inggal mah bari ngipi ulah sok wah lamun aya Pak Haji dua gitu wajib orang uwi rerendengan Pak Haji duong orang uwi rerendengan sokak wajib sinjang bodasan iya beribu hiburan hiburan sinjang bodasan iya batikna batik lerengan geranya Pak iya. Haji batikna batik lerengan wah ini iya up pola sok waka pola sok waka lulu waka up temahnya mata cilaka temahnya mata cilaka wah yang gak kendai iya lagu sindang kodasa dikamanakeun eta duit sugan teh teu aya mah enji ngomong reka undangan ka Bapak Uu jeung ka Ibu Rom siap buktina nepi ka dieu kana ngaur-ngaur duit duit ribuan Pak Haji kamanakeun eta duit duh pila kada duit ribuan ribuan 70 pira ku ribuan aya beureuman aya hejoan aya biru teu hideung sia duh pedah tadi liwat ka tukang cet disemprot piraku duit disemprot disemir hidang teh sia ya sia teh moal jadi haji ieu tanpa kawin jeung aing aing yang modal sia banget bang tukang rontong ayeuna naik derajat sia deh pas kawin jeung aing aing menepikeun boga sawah dua kotak jeung kebon sacangkewe ku aing digadekeun sakeun an salaki teh dihargaan ku batur nepikeun digadekeun ka Telkomsel ku aing Jijian Tower nu mah teh siapa dikatelah haji ge haji tower dan demi salaki atuh deudeung teh sia hayo kadieukeun eta duit duit pare dikamanakeun can dibayar ku tangkulak tas di mah tangkulak majar teh cenah geus ka haji deuwong duh tibang manjer 200
200 naon piraku 2 ton 200 ribu di kemana kena terfitnah diutang dipakai kawin dia apa kusia sing demi Allah ulama mawa Allah doraka sima ai ka pamajikan ai nya ah manya ah abong cenah aing geus kolot siang ora keneh aing teh kasih teh nya aku tanagana aku gede na waji ku tanagana aing mah teh aku gede yo aing terus terang kasih teh nya karunya aing teh deh teh aing deh ku aing pada sia lamun ditinggalkeun ku aing mah lapar sia kabagi teh boga kemplang ku aing teh hidang teh sia abong cenah siang ora keneh aing geus kolot aing rek minum ajar teh ulah nginum jamu we cenah di imah ke urang balik teh supaya perkasa tempo na mah aing nginum jamu galian cing sami 2 ember di heesan teh pan teh hideung eta sia mah sakalina sia mah satia ka pamajikan rasa mane pamajikan buta huruf majar teh teh ieu ku kubima tah ieu galian cing set puseut barang eta teh gelas na pahili nya tutupna nya eta cangkang cangkang jamuna ge pahili barang diinum teh ku aing aing nginum ku kubima sia nginum balian singset nya aing barang balik ka imah teh duruk duka ditu duruk duka dieu duruk duka dieu motor 2 kuat ditenggar kabeh ku aing buset ditempo teh sia hees oh sia ditanya ke teh digaegeun haji bade moal naon jawabna coba nyari awak lah segala pegal teh lah ongkos ya guys diurut tapi tenaga eueuh tapi ada salah nginum jamu meureunan teuing ah sia mah dipikir-pikir ku aing aing nginum mana jamu kita di heesan sugan kawin deui sia boga pangaresep nu sejen teu tempokeun ku aing pedah awak aing kos tariplek pedah awak aing kos tariitok pedah buku aing geus rontok geus botak sia ayeuna teu boga pangaresep ka aing tempokeun sia moal salah boga tatempoan sia sia hayu sia tempokan sugan sia bogoh jeung penari ya, sugan sia nyumput di mobil nyumput aku urang nyumput di mobil usah tempokan aya awe nyusupan dicekek sia ngahiliwir ngahiliwir angin peting di nu bujur Kang Haji Kang Haji Kang Haji Kang Haji kunaon sih geningan urang datang lumpat salaki urang kunaon sih eda aya pamajikanana hah aya pamajikan pamajikan saha aya Nini Haji aya Nini Haji geulis teh Nini Haji na tatempo we langsung astagfirullahalazim geuning maru teh kuru kieu geus kitu awakna waduh paingan si dewong kawin deui jeung aing si horeng ieu teh kuru deungan heh kahayang teh lamun kalalaki teh tanya heula boga pamajikan apa henteu lengo apa henteu eta ge ditanya ku urang kumaha ngajawabna Kang Haji boga pamajikan henteu dek ngawin neneng jawabna kumaha boga ngan kuru banyakin bengek banyakin teh bengek ngarokona jinggo cek saha nya cek si dewong peda hareupeun sia da bogoh ka sia aing ka jenteng kuru ka jenteng awak leutik ge meulit meulit jiga naon kos beurit dadang ka si dewong aing sia pamajikan si dewong nya hooh geus sabar bulan sia dikawin 2 bulan bilang ku 2 bulan eta beuteung ku naon keur kakandungan keur nyiram oh kawinna mah kakarek 2 bulan nyiramna geus sabaraha bulan 8 bulan setengah atuh eta mah lain nyiram 8 bulan setengah mah deket ngegebrol deungan aisyah eta kawin 2 bulan rene geus 8 bulan setengah meunang saha sugan dijariahkeun ku sia mimitina tukang gambang terus tukang rebab terus tukang rebab borang terus alok orang patok besi terus ade terus anak dalam beting tah dalam borang
Terus ada menang satrik nu baju bodas ongkoh. Buset, ai menang si Haji na, nya si Haji menuluykeun. Anu pangbogena itu tukang goong jeung dalang ruwat. Gimana hasil gotong royong gimana? Eta mah sia mah ye lamun nyieun imah LKMD ta, terus jeung LMD. Aya AMD abri masuk desa menang gotong royong. Ai ngaran-ngaran awewe mah ulah digotong royongkeun. Nya ai enak. Juri teh sia. Teuing Bang Bogina aya deui saha dalang peuting. Juri teh sia. Teuing sia. Teuingan. Hei. Hei. Naon? Yo, Pak Haji ka mana sih? Saha? Alaki urang ngadat bungan maneh nyaho batur boga pamajikan di teang-teang nyanggo 10 poe. Kunaon can balik-balik apa dapur mah kudu ngebul erakon ku mami mami saha urang mah ka indung ti nyebut mami di Bang Dahar jeung Teri nyebut mami sia nyang urang ge tita sebut ayah ka Pak Haji ngerakeun geus kolot teu nyebut ayah. Gitu hedang ah urang mah kana teuing da urang mah ka Pak Haji teh nyaah teh kasaha nya ka Pak Haji debong nyaah naon sababna ya urang terus terang wae tibang boga marukuru kieu moal lagi nujuhna juri ngarep-ngarep bareng ka aing modar teh juri teh sia teh hedang sok hai sirek pepegatan mo jeung pamajikan. Pamajikan urang mah nyaah. Naon sababna? Ai maneh teh sieun kitu ku anak tere. Hah? Anak tere, anak urang mah garalak. Nyakun entoi. Yo, maneh lamun dek kawin jeung urang, kajen urang rek mimpin. Mimpin naon? Mimpin urang rek pepegatan jeung si Dewong. Kunaon? Mimpin, mimpinan jaipongan. Duh, eta nepikeun ka kitu si Jurik. Sok kumpul kabeh. Kumpul ah. Kumpul. Kabeh. Lain. Kerma awak kos pepetek sia. Tepuk tak sima awak sia mah tulang mukul ge sima sulit sih. Lain sulit. Nah, tepukku talak tak teleng teh komo naon sih? Hayang naon atuh maneh? Hayang topeng kuy. Topeng teh nu kumaha? Anu rebab heula teh heula. Oh, arang-arang. Heeh, arang-arang. Anu kumaha arang-arang? Anu kieu nya teh ngeunya. Nu kumaha? Oh, nu kitu. Aduh, teu ingat. Sok hayang arang-arang beureunan. Sok didengekeun ku aing salah diganden si ku aing. Sok. Topeng hangope ah. Sok. Wah, gugur. Nyo. Siksa. Nyo. Pengen menang juara Jawa Barat itu seni Thank you.
Buset bener-bener boro-boro cek sia cek aing ngeunaheun. Terima kasih. Tak gendong kemana-mana, tak gendong kemana-mana. Tok nasi goreng, tok. Ayo wes ya, ayo, ayo, ingin udah harap lapar suan. Ayo, ama ama ayang mau goreng atuh. Naon ayang mau goreng lain uak goreng sangu goreng cuman dek uak goreng ama ama iwa mana sih mah ayo naon iya anak saya sih anak wingkang gitu saharan iya budak si Epet ngaku sorangan arna si Epet ama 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 hayang dongdot atuh bah juriknya budak-budak hayang dongdot Kang hampuraeun budak uing mah dongdot teh lain jelema kue kue naon kue nu mahal teh anu buleut anu dipupuran bodas atuh eta mah donat tah anak uing mah nyebut dongdot donat teh dongdot asal penting bolong tengah namana mah asal penting bolong tengah namana mah ama ama ai ua bekin dongdot teh mah nya uak mah rada rasa moal kabeuli uak mah naon sababna nu kitu mah aya lagi di supermarket kadang-kadang aya lagi nu kitu mah buh di tempat-tempat nu matahari ai pangabeki uak naon sih nya biasa we kue ali paling oge kadang-kadang jalabia we ai cucurut uak beukeun moal juri anak sia ku nemen-nemen teuing ai aing nungking donat moal kabeuli kue nu sajen bajikan yang bikin cucurut mua ya anak siapa aja dikari tetah ama hayang motor itu mah budak-budak segala hayang motor pula bisa ngelompok rajia ih anu dewasa kayak benang kurajia hayang motor itu mah ulah oke jang hayang motor malam muncul nagus dewasa kayak asal daik ama hayang motor idit oh ulah ngiridit Kang anak wing mah lain hayang motor, ayangan modal. Ngajakeun indit teh lain ngiridit, hayang indit cenah Kang, goreng geus ya. Kala metu kala jaya kala dini ka demar sebangsa sakala kala kumpul we. Bangelus lampahe pun kaayaan yedelawa ngalut ngengkeun ngabandalut ngebat-ngebat nyatang pinang debenten sirum bijil dinu bebelahan batu anu maksad nebadi milarian nabala anu parantos ngiwak kata putar lekulan pah nu utama sae budi kasasa mah salajeng napa pasenari mah tawis jalma beragama manusia teguh mawasa ukur mi boga kayang salajengna bari neda kada kumaha kesabaran hop hop hop
barine dak kasabaran, sabar bari jeung istiar. Ukur gaya zaman lain adu melo badu perepet jengkol pepedah luhur pangkat na ngungkul ngak rugi ke batu ngapun keresena teheran langka eling kepageran idah sini dong tejara kenging musibah kekara eling peratoba langit tilangan hampir kadir oh ya mujil saking langit tilangan hampir kadir kirine sekarang binuji ya binuji miloro nitenan carios pawayan tuna lampahna aletan dendawa urang ngawios yang biosaken di kampung tumaritis desa kenal gurung anu kareh kapanasapun ka nagara Amarta kedatun Indraprasta Semar Badranaya anu parantos katatamuan tanapi kasumpingan Arjuna panengah panerang Semar Badranaya Sumarati kanggangan nggih oge asra jingga lan dawala tekantun nalagare baragunjakan sadayana Sumarti kaanggangan daya sanes asra jingga ya bulah mana bapak dewek ah iya tadi payun ha tadi payun ya di karasana iya Sidawala hatina asating serblak koe majar de. Aku akan ceritanya gitu. Hah? Aku akan ceritanya. Bejana memuriang teteh. Memuriang balik tadi gitu. Jadi geus beres kok. Nah, karunya deui nya. Dulur dewek. Mula mana teteh Sidawala teh? Nah, eta tadi mah di dieu tadi hareup. Kalieu kitu ah. Jeung tukang kamera wae tadi mah. Hah? Jeung tukang kamera wae. Sajajaba ngalalana hitung lembur ditungtung nepi ka tungtung neangan tukang rokok nundutan nyalah kumaha cing nyokot sabungkus jojodog ditinggangkeun ka nu cukang hirung cret sagede ragi budak budak pendek digalai sapi tukang bonang kula. Ya, deuing. Tukang bonang mah jangkung sakitu mah. Yang. Lah. Tepang jeung urang pasir buah deui di panjakeun Yosua kun mah kawasa. Lami tepang ilawas tos paanggang anu nembe tepang dina wengi ieu wengi anu mandiri punu kurasa kabingah sareng kabagja. Di bumina pangarsa Bapak UU miwah ibu rom sakula wargi kudu nama urang ngagejrak di dieu teh wengi kamari
jalanan waktuna pas sedek-sedek. Ada wengi tadi memberin urang teh dicengkeh. Nya urang ngeureuyeuh berjeung nikeur perena teh mung sawengi. Ya. Ngadurkeun nuhun salaya rasa barang salaya rebet ka cabe mah teu lumayan hatur lumayan saya mah pimanaeun. Aduh pangeresa ieu Bapak UU miwah Ibu Rom simulus rahayu berkah kalawan selamat paed getih pahang tulang jauh balai para kerjigina. Amin. Oge teu hilap atuh kangge ka Neng Panganden. Anu parantos ditikahkeun muga we sinjatan rumah tangin nusak genah mawadah warohmah. Amin. Sindenggalkeun gaduh turunan anu soleh anu berguna kangge nagara bangsa agama umumna. Di mana gaduh turunan gara gancang sakolakeun sing janten sarjana ulah janten durjana sing tumut kana buruk sepuh sing taat ka ibu ramana. Ya beurihin Mang Cepot hirup atung kene sakali deui ngaturkeun nuhun atuh kakek kasadayana para simpatisan nu jauh teu burung cunduk nu anggang teu burung datang nu parantos nyaosan kana pangulem pangarsa Bapak Hajat miwa Ibu sakulawargi atuh para panonton sadayana ya seniman sareng seniwati di dieu teh sami sareng dagang uyah ka gudang biasa mah ka daerah dieu teh ka wilayah ieu teh pun mapa Bapak Dewek Bapak Ujang Muhtar AS ayeuna mah geus mahal ya. Atuh meureun kamari dah Bapak Dewek didinya di sisi jalan atuh urang memberin ka tatar kulon. Nah deuing muga we ilalaing sing sararehat sadayana. Atuh juru kawihna oge sing sararehat sanaos sora geus peuyeuh kieu teh aduh wa otot aya wa oma aya kene nuhun gitu banggur aya kene nah nuhun gitu jang duh teuing heuh ya aduh meureun ngaturkeun nuhun ka pangarsa babe babe Haji Syarifuddin oge teh hilap atuh kangge ka mamah ditindong ka ketua LBTI Kabupaten Karawang ya bageur eta teh babe bageur mamah ditinggi bageur kawing bere duit bageur da bubuanana da mane mah mantan rombonganana. Dan mana mah urut tadi nak rombongan anak urut gorombolan anak sih alah yang sakali de muga sinar mugi sambulang dari tempat tongtonan sambulang dari tempat hajatan cing duwi kabumina sewang sewangan sing debarengan ku selamat lahir tu makan yang batin amin ya rabbal alamin duh dengan ya sida bala kadi gitu sida bala tadi ya gitu buset siwanda weneng weneng asing hah ayah di sore la ilaha illallah akang si penting tuh tadi ona jadi siwanda ingin untuk weneng asing di dia teh neng oneng ayah ulo dua pepasangan di belakang akang teh ayah awewe aya lalaki dengan halo neng asing halo halo juga aa halo neng asing halo juga aa aing lembut disebut aa ku sinden teh aing masuk babareng ti jengkang banjur geus banjur ulah wae di banjur hirup keneh parajaning hayam celeng meureunan deung neng asing neng asing kah bari kumaha neng asing dia teh lengcaa neng oh saha abdi nya nyalira aa oh neng dia entah lila mohon emang emang abah anak oh saha abah nya hari abah menuju ka sawah aa oh abah awah mohon emang encen unen gitu nah si unen teh ai ngomong jeung sinden mah kudu cacadelan kudu manja saeutik ye ai unen teh panen sopik panen lain kang anjeun sinden ulah cacadelan teh ai ngomong jeung sinden mah lamun teu cacadelan sok tara dilayanan
sok tara mere duit lagu ongkoh. Neng Aseng, Neng Aseng. Ka, kumaha? Upami abah awak encan unen, emang mana mak? Oh, saha mak? Mak ana. Arek mama nuju ke pasar, aah. Oh, mak ngacai. Duh, cek aing indungna mangacai. Geus cager. Nah. Ding. Ah, ding. Neng Aseng, Neng Aseng. Ka, kumaha? Neng Aseng mang teu terang akan ngaduh padepokan. Oh, teu acan terang, ah. Oh, sakali-sakali ameng geura ka padepokan akang. Oh, mohon mangga. Naik teh Neng Aseng upami ameng ka padepokan. Mohon mangga di mana? Hitung-hitung ngalemeskeun sora. Di mana? Ah, di padepokan Giri Loka. Neng Aseng, Neng Aseng. Ah. Neng Aseng upami dilatih ku akang, siap teu? Oh, siap, Pak. Ah. Upami kekes dilatih di tawajuhan siap. Siap, Pak. Ah. Ai tawaju mah biasana ge lamun jeung sinden mah lamun hayang buru-buru naik ka panggung mah da sab ai sinden baheula jeung sinden ayeuna mah beda. Sinden baheula mah lamun can dipandian ku guru teh tara naik ka panggung. Ke di mana geus disahadatan ka karak naik, nu matak sok tara jadah sinden baheula mah. Ai sinden ayeuna mah lebana loba jadah. Nya teu bisa sahadatan panggung geuna rek ka panggung sih. Nu penting asa bisa rangkana rangkenek we. Neng Aseng, Neng Aseng. Ka, kumaha? Upami ditawajuhan Neng siap teu? Oh, mangga, ah. Siap. Siap, ah. Ai tawajuh mah diibakan. Siap diibakan. Siap, ah. Tengah wengi, siap. Siap. Ai nu ibak teh tengah ge acuk, siap. Siap, ah. Engke diguyur embun-embunanna siap. Siap. Sataranjang buleud, siap. Siap, ah. Siap wae sugananna. Heuh, ilaha illallah. Nah, di sini kan siap wainya. Neng Aseng mana bumbung napisan? Ya itu mah peda salaki netara milu sih. Neng Aseng. Kak, kumaha? Engke di mana akan ngagorowok turutan ya? Oh, pada ngalati. Dina cengkok na. Anu kieu teh geuningan. Mohon mangga. Dengekeun. Mangga. Lamun ka mixing wanter. Tah, lamun ka mic kerewok tah. Tah. Ya minangka mik ya. Mik kita teh Kang. Ya mik kok ya. Oh, mik. Lamun ka mik cing wander. Ngan samemeh ngagorowok bismillah heula. Itu sih. Sabab urang mah urang Islam. Islam. Tah sakira-kirana segede kieu wani moal ya. Sakuduna mah kudu wani nya wi. Heuh, wani teh wani ngagorowokna. Sabab ieu mik teh merek Maruni. Tah samemeh ngagorowok pencrongo lagi tuh tah. Di sini cidik wi. Dilayat. Direk. Sok ah. Dengekeun. Nu kieu teh kok. Dengekeun. Ayo, Neng Aseng. Ah, mangga. Ieu sinden ku sabab aya dua tak ke urang pecakan dua-duana na. Keturutan. Yo, dengekeun. Sok. Dengekeun. Sok, ayo. Dengekeun. Ayo, Bu. Jurbanana. Ayo. Rumah tangga jeung maneh naon wow. Angkeutkeun. Oh. Hayang tuh. Ayeun. Oh, hilap. Hilap. Ka calon guru teh cenah naon geus? Mohon sok. Geus. Sok sakali deui. Teu nyaho deukeun kolot dewek sih bener dia dah baje dakum dengekeun. Rumah tangga jeung maneh wow angkeutkeun. Rumah tangga jeung angkatkeun batur angkatkeun teh tadi atuh dengekeun naon teh angkatkeun geus entong tulus ah hayu anak buah teh leun didengekeun ulah pundungan angkatkeun hayu sok sok eta mah mahalna nya sok dengekeun sabar
rumah tangga jeng mane wow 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 gitu cok. Rumah tangga jeng mane gitu. Baca cerita tadi gak yang gitu. Numata kelamun cenak laklik, kelamun cenak cengkok cengkok dengekan. Sangkan katakan. 90% belum mencapai 100%. Gus dekak itu mual, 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 mual. Sina ngabegeng geus deukeut itung lila di bujangan jeung parwan nanti di bujangan jeung parawan. Di bujangan jeung parawan. Emang geus diganti gitu. Baretoke parawan akang. Nya aing mah jeung randa wae sih. Nya eta mah beukeun randa. Dengar geus. Parawan geuna. Di bujangan jeung parawan. Sok. Di bujangan jeung parawan. Nabeka anak nyek goyangkeun nepika anak Masya Allah. Gua cenah salaki seletoy. Eta anak nerenyek kitu. Apan baheula bau kabe kan. Eh ho baheula macan aya kabe. Jaman lampu kleting. Jamana-jamana lampu cempleu. Lampu kleting ini kan. Tengah beting jemplang jempli. Nah, ieu. Ye. Jibrigan tengah peting jamplang jampling di jujurung titah nonggeng. Naon ya? Naon ya? Aya mah jadi pelati. Hah? Porro, teteh porro. Naon eta teh maksudna? Naon? Porro tengah peting tong ekeun. Palebah manana aing dia ege teh? Eta tengah peting jeblang-jeblang juru teh nonggeng. Teh nonggeng. Tah dengekeun ku Sia Soprik. Dengekeun ku Sia Seko. Dengekeun ku Sia Sentar. Tah numatak tengah peting jemplang-jemplang di jurung kita nonggeng teh lain ngandung harti porno. Ulah wakar negatif, positif kun heula. Kenyataan pelabah manana? Dengekeun ye lamun cenah urang ngaku agama Islam, tengah peting jemplang-jemplang di jurung kita nonggeng, ye lamun jam 12 lewat saparapat teh buru-buru urang geuwat ka cai. Urang wudu, urang abdah, ye basuhan. Benget kumbah benget salagala-gala benget lamun rumah sa boga benget boga banget tapi boga banget nya palingnya benget ge purak meureun tah waktuna jam 12 liwat saparapat urang ngajalankeun utamina salat tobat. Salat tobat salat tahajud salat hajat palebah ruku teh meureun nonggeng Allahu akbar tuh
nonggengin nonggeng gambaran salat engge. Jadi nonggeng teh nonggeng salat. Lain dengan nonggengkeun si aseng. Juga teh nonggengkeun mah aseng we Kakang. Juga teh hideung sih mah. Nya pamali. Nya pamali nya sengnya. Nya sengnya pamali. Demonang. Nah, sababna sia mah sok jujurigan sih. Halo Neng Oneng. Halo. Halo. Halo juga Aa. Cekel mikna sing manter diajar manter. Mohon mangga. Dengekeun. Dengekeun. Nu ngagantung eta kokol. Sok. Nu ngagantung eta kokol. Guyan gayun eta pestol. Guyan gayun eta pestol. Nu jalan mayar nu kitu jalan tol. Ayo. Nu jalan mayar itu jalan tol. Nu ngagantung eta botol. Nu ngagantung eta botol. Et, aww mah pinternya. Para banyebut nu kitu mah. Duh, dengan tungguan di pomnya. Akang Semar. Waduh. Ca. Bagiakeun ye kaula Arjuna panengah Pandawa. Anjir. Pak. Sugan teh nurek manjer, Pak. Saha jang? Itu tingali juragan pangaulaan Dipati, Pak. Bagiakeun kaula Akang Semar. Rampok joko sauyuna seloyok maha seloyok sapi lulungan ulah nyiar ulah nyiar kaabona seloyok sapi lulungan seloyo sabi lulungan kati haur kati menyan kahilira kecampang adei biasa ur kajung-jungan atu irahama geningan apa tepadei kemana cebulus mun nanjak kacimal diri Semar Semar ayo gugul Semar kuncung ya danau Semar Semar ya gugular Semar kuncung ya danau mulat medal ya Siti bentar ya Siti bentar kawak kasuka seri mungkan panggijat di diri Kakang Semar iya ulah
ulah kaget karena tanganku kaula ai ala gening agan kangge abdi mahmol kaget bari rewas bunga nu aya kasumpinganku agas sanaos abdi ge sami pangkung ti payun badhe nyangakeun sembah ka hatur mugia ditampi sanaos abdi sami kula sanaos abdi sami kula Kakang Semar Cepot sembah pangbaktian yen ditarima ku kaula dek kasalan mah teu ngancik di hiji martabat teu cacat teu menak teu miskin teu kaya teu pinter teu bodoh teu para pangagung teu bawahan manusia nu gelar di alam dunya loba salah tibatan bener ngan di dieu kaula meunang kajengkel hate anu dek dipenta pertanggungjawaban anak kakang Semar ai kajengkel hate kasa sareng tanggung jawab kumaha anak sarakat data sawala anak cilaka kolot nu bakal kababawa nu mata kaula dek menta pertanggungjawaban ka kakang Semar leres ora kapinu dama perkawisna sidawala kumaha sidawala kumaha pun anak sidawala kumaha geus maling calon minantu kaula amuing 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 maruk pun anak sidawala tos nyibat calon mantu agan pangaula saha eyang utari aduayana geuning teu sangka teu nyana horeng kieu jadina nguping cariosan agan nembe liri barat nguping geledek tengah poe nu teu aya hujana asa jauh taneuh ka langit asa jauh tina panyangka anggang tina dugahan asa teu kahartos ku pikir teu kahontal ku akal pun anak dugikeun kawantun kitu ka agan teminjum ceuli teminjum panon mutlak kaula teter jajaten ilmu panemu teu aya nu mampu pangabisa teu aya nu mempan malah dawala teh sakti mandraguna pun juling papak sakti amang gulang amang guling nepikeun ka ngawatek aji halimunan amui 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 saur saha kaula teter jajaten kakang Arya Warkodara itu keneh oge eyang seta itu keneh sadaya wadya balat di nagara wirata teu aya nu manggap mulia teter jajaten sadayan mayuna sidawala aduayana teu sangka heran ayeuna di sima pidugikeun kawantun nyarios di payuleun agan sanes abdi melaan pun anak kajantenan teh dinten naon sareng tabuh sabaraha tos sabaraha dinten kajantenan ieu sidawala iwa teh miutari tadumasar kana hal eta sakali deui sarebula deuk bendung salaksana janten huka panawi agan luntur emutan luntur kolbu di dieu kangge abdi mah
mung saukur sampun di mata yang kagaduh raraosan isim abdi mapun anak mah moal wantuneun bujeng kaagan dalah kanu sanes oge moal wantuneun naon margina ngiring damel ti kapungkur di nagara Amarta teu acan nguping bujeng harta banda jarum sapotong teu acan kailang-ilangan komo deui calon mantu pangaulaan panginten agan teh lepat ningali teu salah mutlak aduh hareupanna oge sareng kawula Kang ngan dipenta pertanggungjawaban ka Kakang Semar teh kudu tanggung jawab pangwarahkeun sidawala lamun sakirana teu bisa ngawarah sidawala keun kawula nu bakal ngawarana sugan lemah aya di hareupeun Kakang Semar mah ha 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 wah boga anak teh paling mbah boga anak teh bangsat meureun dewéké ka abus boga adi teh bangsat tapi pak ulah waka percaya naon sababna aing ngaran-ngaran maling teh maling kudu aya bukti jeung saksi kudu aya pangakuan ta ayeuna mun nya sidawala maling eta Gusti Utari da bujeng bapa pak da wingir ada lieur ieu naon sababna da alasan uing mah wanian da tanya ku sia teh pak ambuing nyebut sia ka aing sia leungitna teh poe naon jeung jam sabaraha jeung geus sabaraha poe tanya pangna bapa kur tanggung jawab ka anak teh tanu matak ayeuna ulah Musa guru asal ditanya aduh ayana asal ditanya aduh ayana angon kelor luar leor surabi berem tengah na jarum sapotong dijual kelor sya jarum sapotong dipake ngarumat jagat kadang-kadang dijual cacing sya cacing naon pak palingnya cacing kalung merenan cicing punten agan nyanggakeun beuheung teuteukeun ti korogolokeun suku genteng blokeun upami pun anak nyagan keukeuh nyangki pun anak sae taros ku agan mung umat teu kenging kalalangkungan teu kenging kaleuwihi margi naon agan teh pangagung anu nangtungkeun hukum pangagung keadilan pangagung teu kenging nyepeng hakim sorangan sok dawala tanggung jawab cepot tong dijauhan omat sakali desa dong mamatahan ka hayam nita ngojay kamri lumpat takuda agan teh pangagung sing DP-DP handap asor punten upami agan teu nampi kana kalepatan upami agan teu nampi kana bajangan di sisi mami punten sakali deui moal jantan papayung agung upami teu kenging milih nu karari eta cing kahareup sia cing kahareup sia aing atuh make kakawen entong sih entong sia teh kitu bakal digabungkan ieu ku akan pangaulaan sok biasa we tuh segala make kakawen gampang neke kiih ah punten agan sakali deui abdi sarebu ledek benuh salak solor jantan duka paingan atau agan abdi nembat edugikan kata mukakan ucap-ucapan agan aisin cepot yang bapak Semar pikir kali temalan wing hente punten we agan mending dikepret siap wai oh agan abdi mata romaos dikamanakeun Utari Utari nu mana ulah balaga pilon sia dikamanakeun Utari nu mana ya teh ulah linyok anjeun
sedengken utari tedek dilamar ku kaula ker calon mantu kaula Abimanyu dek didahukeun kadinya ngan di paling kusia sakali dia punten agan sarebula dek penuh salah solojat naduka manawi agan luntur emutan abdi bujeng-bujeng harta banda bujeng-bujeng naon di nagara Amarta jarum sapotong abdi tewantun upami abdi ngiwat Gusti Utari tengaku di mana abdi tengaku di mana mati singgi papak gunaraka di mana abdi yang saya kena di alam kerame abdi singgi penakan kucilaka ulah lobat aku setan siap bangsat onyong cek aing itu make kakawin sih bakal dikebukaan sih cek aing bangsat kurang ajar setan kan teman-teman doi ngatuh kan eta teh pun adi bisa komplit daunkan kuaing sia dipaehan sakalian sia kuaing anjir thank you anjir jadi lemah susah teh di Semar kalah ini teh bapak nah tahan meonyo aduh agan punten bangsat kurang ajar setan mel lajeng iya damalak dirorot ku Arjuna dogikan kadit sana keluar tomar ini jika mana pemutar setan bangsa kurang aja setan iya pulak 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 kayaan ya dawala maklum Arjuna nafsu ngagugutuk amarah teka wadahan nafsu naka gila-gila dawala dugikin kadigusur diseseret dibuntang banding di dia dawala ngajrik malatan langit kocak maratan jagat disiksa tika kaya dugikin kalungse ka aya anana iya dawala gitu ka aya anana agan aduh agan kurang ngajar setan bewala elap balai bangsat kurang aja dawala dekikin kadisya seret ku Arjuna pada pandawa dibuntang banti kurang aja di kamanakun utari setan aduh agan abdi teu kumawantun ngiwat eta utari luka saha merenu maling nemu bangsat ulah api-api elehan sia di hareupeun kaula di kamanakeun utari dipijilkeun utari nuhun teu bijikeun paeh ku aing sia anu punten sakaleh ulahan punten agan upami agan teu percanten ka abdi tibatan abdi sisa di kakaya kilawih di abdi teh di telasan pati we agan kayaan ya Arjuna eukeur menapsu dawala dugikeun ka sumrah pasrah ka Arjuna Arjuna nu keur kaapusan setan kerhansikan kujuri dugikeun ka dawala diparieskeun beuheungna dugikeun ka ngareketek aduh agan
saekene ditelasan pati timbatan abdi ieu pangambung asap potong panon nugikeun ka poek ieu bangsat setan Allah marieus geuntoh Arjuna telenges dirina kaget ningali idawala parantos diparieuskeun beuheung aeh dawala dawala aduh dihin pinasti anyar pinagi dihin baheula pinastina ayeuna dawala dugikeun parastra sahareta aduh Kang Semar hampura kaula Kang ieu dawala nepikeun ka mati hampura kaula Kang urang alung jeung ieu dawala Kamana kaula nyarupa Arjuna kasieunan sahareta Kajuan di medan perang Jadi mungkuk pantrang mulang Ya saos apa naon ya? Saos. Wah, aduh, wala. Rasaan masih dawala. Maot. Kayang aing teh lumpat sia teh. Aduh, deing. Lumpat. La ilaha illallah. Wah. Sendal capit tertinggalon. Waduh. Aduh Gusti Abdi ampun dekat nandanganana Gusti. Jara rudes penayagan si momentnya nyaho sikon pisan. Ya jelema sedih mah bapak-bapak bang. Dasar rombongan si Santo hese. Dasar rombongan si Santo. Tuh, kayaknya. Udah ngasih kayu mak itu lagi. Udah jadi semanto. Telengas telengas tuh ingat tak kan Arjuna nebikin kaki tu, lemun awo sendal mah makanya hua. Tuh, wala ayam terlumpat sih ada dari dia wala. Kayaan di dawala parantos dipun balang ku Arjuna panengah Pandawa ragrag di satengah ingalas Pandawa sapringgan di ngacala maklum Arjuna dugikeun katelenges kayaanana jadi dawala ragrag isa tengah ingalas panawa sapringan ingat salah anu diriung kusa satuan sedengkin satu teh garalak anu ayak dieleweung teh seurna rajegna tatangkalan tinggal rupai nadang daunan anu nebak kana awak dugikeun ka dirungkun-rungkun kalaluar sasatoan balukan aya angin boyo lelembungan angin topan babaratan inggih dugikeun ka ngeblesat tinggorowokna sato gede sato leutik dugikeun ka ngariung ka layon dawala mongkurakan ka gunungan ngadakan menawi ngayunakan bandara agung kematan tatakan lumaku dagang sarikan ke tanah bosan otong saking kodote danang ludeman teringgaran pajuang di medan perang oh, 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 oh.
satuan dugi keun ka ting karot siap. Tilu belas, 15, 45, ayah hiji, si horeng, si mana horeng ayah hiji, wiku luhungku elmu jembarku panalara sukiku pangarti pandita nu seureu katiasaanana si horeng nyawang ti kandangan ieu teh sasatoan teh anu diangon ku dirina kaayaanana. Kang linuhu wiku-wiku ang linuhu pandita kang abrahmana pandita iya Abrahmana wiku-wiku kang linuhung ajiar ya paripurna ya paripurna tandang dewa ya bunga wayang tandang dewa ya wong ngawa ayah ya oh wajah mak sato anjin kumaha cikaula arin ditei iya layon lain jal masalah tapi iya nukuni ditulungan wayana marangkat deui anjeun. Urang syariatan ayah hakikat nama numa kawasa malah mandar di jabah sapan rejak sugan ilmu kaula manjur kene waras sejati ning waluya waluya jati cager ketungkulan pesen kaula bismillahirrohmanirrohim pa lilir merbangun gaya bungi penasaran marabangunan kaya wong empen sare kaya wong empen sare sarenya lilir merbangun kaya wong empen sare salenya pan sare namung salenya sare namung salenya ya amung salenya aduh ieu teh di sawarga apa di neraka nu tega mah bapa jeung si cepot
jeng si garing. Aing teh maot atanap pincan yeuh disebut can maot ku aing teh dibawa ku Arjuna. Ah dek nyiwit weh usorangan lamun nyeri meureun hirup keneh lamun teu nyeri meureunan teuing disedekah niluna teuing teu. Aduh. Nah hirup keneh dah. Alhamdulillah. Buah-buah jalma nu tapa ieu teh. Kaula mah lain tapa tapi tas nyareatan maneh. Geuning aki tungkul wae peureum sugan siaki. Lain peureum. Geuning samerut. Batur ke bagian sengu goreng aing henteu. Paingan samerut atuh. Aki aki uing dicageurkeun ku saki. Dicageurkeunana syariat tamah ku kaula hakikatna ku Allah. Sabab urang mah darma kahayang darma ngalakonan urang mah darma teu ngaboga-boga nu boga nama nu nyiptakeun bumi langit sawarga neraka katut pangeusina ilo iki lain ilo teuingan wayahna hayang sakti mandraguna anjeun aya anjeun aran teh saha abdi nami abdi ki nya dawala nya anak saha mane abdi anak Semar di mana anjeun abdi di Tumaritis atau borong we ku siak we segala nanyakeun eh nanaon teh wayahna hayang marespatik Arjuna sumuhun anjeun mah teu maling sumun emang nantu abdi mah rek naon awewe kudu dipaling paling bogohon mah geus nuturkeun asal menta menyan ge uing mah ka awewe mah terus terang nah geus embung aya mah sieun sieun kunaon sieun di nyerikeun trauma ai sieun moal boga pamajikan deui moal ah trauma sieun. Jadi kunaon encan hayang we pokona mah uing mah. Pangna can hayang kunaon nya komo jeung nu ngora mah embung. Sieun naon engke teh uing mah di imah, kana-kana uing mah ngagejrak di mana-mana, manehna mah bobogohan di imah. Yantong jeung nu ngora kawina anu saimbang jeung anjeun jeung nu kolot. Ye puku kamari ge kolotan ti uing. Tah geus kitu kunaon nya kolotan ti uing ge nya tetep ge nyeri ka uing. Geus pantar kumaha jelemana nya lahiran 53. Astagfirullahalazim. Hay sia geuning kana kolot beuki. Ya ngerenyetna mah sarua. Hay maneh umur sabaraha? 74 lahirna. Hay itu nya 52 53. Buset, meureun deukeut. Ngurep geun meureunan. Nya tadina mah uing pang nakawin jeung kolot teh sugan teh moal dek robah pikiranana ge padahal mah uing kurang kumaha kamanehna teh uing teh sahakan sainum kadang-kadang uing ngakan manehna nginum nya meureun sia-sia na keneh atuh wayahna jadi moal kawin teh moal uing merek jadi duren we ah ai duren teh naon duda keren baik wayahna anjeun geus dijiat dijadikeun jelema aneh ku kaula kumaha dijadikeun jelema aneh aneh kumaha sangkan sakti mandraguna pun culing papak sakti manggulang kemangguling anjeun hayang marespati ka Arjuna emang hayang banget ye nyeri teh nyeri ka Arjuna teh nyeri aki uing teh boga elmo teh ge geuning sia bau hayam ki sia ka kolot teh ka mana karep wayana salin anjeun pinterna ieu pandita sidik wata leungit pucukna dawala janggelek dadia satria penandita kasep ayeuna mah
nu bener ki tah ngaca aya cai di walungan. Walungan mana? Paling wae walungan eta. Walungan mana? Walungan Belendung. Set laku ka wewe uing aki mah ye. Sabab ayeuna mah ka Asep ieu beda jeung tadi. Aduh teuing jadi ka Asep ieu. Lamun geus ka Asep ieu mah aki uing ngerek cicingna ge di pasar. Dek naon? Dek nyopet tukang endul. Tuh hideung siap. Wayahna. Geus rek anu kolot di wae tu da siap. Wayana robah eta omongan jeung anjeun bakal diganti ku kaula. Saha aki Jaya Bineka. Ai Jaya unggul Bineka kesatuan jeung persatuan tanjirkeun ku anjeun. Pe diajar ngomongna. Saya tuh pamit kitu sakti moal tah jajal ku maneh tangkal kai. Ayo ini saya kira ini jagoan mual sih bakal jagoan hayu pah hancur itu kakai pah percaya tuh hebat leles aki-aki ayo ini mah nubogana mual leles kan nubogana mah ngajajal tesnya makanu merek nah duraka tia isya nya dong sok kadinya diajar we sok hancurkeun tetangga kai akhirnya ka mana kumaha aing situ loba ting omong sia ah hancur tetangga kai ha eh saha itu ka dieu melak walu di palataran parande urang nyuhan sawurang lelaran aduh punten weh suwanta sari satria ya deh saha anjen mang abdi nya Bruce Lee Bruce Lee abdi saha anjen Beri Prima pira aku Beri Prima kaleuweung-leuweung kieu. Ya aing ge Beri Prima mah kaleuweung ge keur syuting. Aya anjeun keur neangan naon? Neangan bangkong. Abdi teh neangan dulur abdi saha? Dawala nya. Sumuhun. Anak Semar. Sumuhun. Anu dipitnah ku Arjuna. Sumuhun. Karunya si Dawala. Nya aya ka si Dawala karunya ka abdi karunya teu. Kunaon? Uributung. Geus sabaraha poe cenahar? Saminggu. Karunya saminggu can ka asupan sangu sumu can dahar nya acan komo kaula mah geus 10 poe buset geuning balangsakan maneh satria kaula mah sering nguruan cileuh ngentelan peujit sering tatapa puasa abdi geus sering kana puasa mah iraha demi Allah kamari puasa wadalan jam 3 ampir batal hade nepe jam 1 teh ngawadang heula. Anjeun bayahna. Hayang amprok jeung nu ngaran Dawala. Sumuhun. Lamun hayang amprok jeung nu ngaran Dawala, tuturkeun kaula mah. Bisa maneh amprok jeung nu ngaran Dawala, lamun nuturkeun kaula. Lamun anjeun teu nuturkeun kaula, rek kumaha amprokna? Anjeun karunya ka si Dawala. Karunya aika Semar karunya karunya aika diri pribadi karunya nyemur ka diri sorangan mah leuwih karunya tah nu mata dudurkeun kaula samalah yakin kaula bakal bisa ngamprokeun anjeun di luar si Dawala satria teh kere teh gimah yang seurikeun ka kaula yang seurikeun ka kaula kunaon kunaon itu yang syurikin iya suka itu yang syurikin kalau wah masalah budak satria ya ngomongnya segitu kau orang yang syurikin dipatikan itu ngomongkan kau lah aja ngomongkan ke kuring gede hutang oh mending ayo narima mah buka hutang buka kemana nyakana yaga mah
wayahna. Tuturkeun kaula pindah ka dieu. Naon? Pindah ka dieu. Buset deh. Kuat buka anak buah. Di jiwa abdi mah atos ah. Kunaon kitu hayangnya? Didinya mah geus ti jengkang. Oh, paingan geus nyang geyeng sirah anjeun ge. Kayana na I Arjuna linglung kapiuhan dirina kasieunan ku Semar Badranaya dina ujari ngepanyariosan itu kayana na itu kayana duh linglung diri kaula kayan eh saha kaula Arjuna pernah Pandawa hari abdi rek nyumputi dia di mana si Arjuna datang ku abdi bakal diberi ku abdi cicing Arjuna tuh datang ke dia sebab Arjuna musuh kaula semua memang ke abdi kira ada musuh kita aikilir memang tidak ada ke abdi lamun cenah ngopi terngajakan sekali eureun di warung baun Arjuna anjeun kaula Arjuna hei dikamanakeun adi kuring halik dikamanakeun adi kuring halik dikamanakeun hei dikamanakeun adi kuring hayo hei sia Yun Yun itu mundur Yun atuh uing ku mah ngambek dari cekek kieu mah mundur Arjuna anjeun teu kapindo gawe kaula Arjuna kaula sipati sanarjapala nukang anjeun diborogot ku kaula dek newak kaula ditewak anjeun ku kaula naon sababna dek newak kaula engko anjeun nangtukeun hukum tapi hukum teu adil anjeun dawala nepikeun ka palasra adi kuring nepikeun ka maot gara-gara sia jun sekeun wanita geus di dawala yeuh wani mah kan datang niraringgong konane umah gulingan ran Ai datang nira ringkongkonan wayana kasep pasea moal aya untungna nu eleh jadi lebu nu meunang jadi lo datang nira ringkongkonan neu pada magulingan pada magulingan alang lewaya wong wayang anang lewa ya wong wayang sekarwi jaya kusuma milu ini teman acar orang wayang waduh lain eta adi abdi lain adi anjin pun adi sekolah aja golek sar sih yo si dawala mah kabeh ge di mana-mana ge irungna monyong. Tah iya de. Haling, haling. Buka. Buka. Budak jeung budak kolot jeung kolot. Ieu nu jadi bibit rujit indung rusuh bapak kaon. Buka. Teu buka tempokeun. Barang dipencrong ku ieu pandita Sidik Wata. Leungit pujudna dawala jangkelek dadia resi kombayana sahari aja sanalo dang tering ala pajuali menang buset paingan si Ajo paingan kolot-kolot teu tau diri teu hid si Ajo teu hid hei harap nak akang ni gede
Ayo. Ampun. Warnanya beda itu. Ayo. Warnanya beda. Lengan kuring mah beureum. Itu mah hideung. Ayo. Dikamanakeun utari. Aya, kaluar nyair. Abimanyu ka mana? Abimanyu ka mana geuningan aya Arjuna unggul? Abimanyu teu aya. Nyai. Sahaya akang Abimanyu. Piraku Abimanyu jiga kieu? Da kamari mah kasep. Ayeuna mah goreng. Sebarang tabrakan jadi kos kitu. Geus ganti kulit. Piraku anjeun mah ngaran si Cepot teh. Jadi geuning nyaho nya. Tah aya oray mana? Panhasil di bejana aya oray mah. Urus unjung si amurus unjung. Ah. Tamun tadi tipu pamayum. Saha nuteur rab eta? Ajau aing mah mawa jauh-jauh dicium tarang doang ai si Cepot nepikeun ka ditangkep. Wayana saw. Leungit wujudna kaayaanana ye Pandita Sidikwata. Pandita Sidikwata janten Semar Badranaya di dieu satria janten Dawala. Oh ya. Jadi detektif teh sakeudeung. Jadi buser, sia mah lain buser. Budak serem sia mah. Geuning sia mah nyong. Buset. Paingan sia meuni kere teh jadi satria teh. Joreng sia mah nyong. Hei. Mundur. Ajau. Tong tarik deui ngajejeg nangke dibere duit. Ah. Dong. Goceng. Hampura kaula Dawala. Tok. Tiketik hampura, tiketik hampura. Apa mau cenah kajar maletik. Kudengar hampura, kudengar hampura. Tapi kesalahan di jen-jen. Hampura we kaula. Tok. Naon. Pasihan encis we. Tah aya 50. Lumayan. Jor 50.000 mah ikanu naon? 50.000. Wuduk ge bara duit. Tah 100.000. Naon 100? Tah, geur naon 100.000? Gan. Goceng. Tah 5.000. Nah, upame ye mah. Siapa mah air 100.000 embung 50.000 daek siapa? Kantun urang ayeuna ngajalankeunana da geus ditarima ngalamar mah kantun milarian teh urang dahukeun nya eta Abimanyu jeung Utari. Wayana Kang urang milarian dinten sae. Nu penting mah urang jalan geura nu penting mulus rayu berkah salamet. Pait getih pahang tulang jauh balai parek gerijina. Muga sinareng mugi icarios Utari Rarabi. Luyuk sareng kaayaan Bapak Hajat urang pungkas ku kasalametan. Salamet urang ngahibur. Salamet urang sadayana. Kembang piritik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka merdeka. Prabu Trasugri kaum sadaya, sakitung garapan tiki pangrengitan di dalam Hege Mukhtar AS anu nyarek cerios daripada rekomandana gambaran urang sadaya.